seron Ki Sumhalodo nga balukaarkan debit cair di situ Jati gede di desa Cipaku Darmaraja Kabupaten Sumedang Kiwari saat kuki tununa warga mengamang patken situ Jati gede Minngka tempat wisata dadakan dinakaian saat Kas Kiwari sahabatbahaun untuk wangunan imah warga anu kugsikakM cair situ Jati gede Kiwari Ting Puungei. kalau itu Kaayaan situ Jati gede Anuukiwari saat sajumlahhinruntuk wangunan imah warga mimititarembong Dei satu tasa memenaka keem cair situ jati gede Dina bulan Juli Noar Kaliwat cair situ gedegesorot tepika 500 meter batan sasari Ari Ayena cair anu saatnate teh tepika 800 meter anu mata heloknya tanana cair situ jati gede ngarojong warga atau wisatawan sangkan ngada deka eta leleok pada kenitenan atauwan mitineng mangsa anuges kaliwat dieak daerahpangnak itu ayeuna warga bisa nitenan mang pirangruh runtuk wangunan anuka keem cair situ jati gede salah seorang wisatawan asal Garut Fitriani nembraken nalika cair situ jati gede dinaka normal wangunan imah jeung tatangkalanntetarembong. Tapi nalika usum halodo kawaskiwari tatangkalan jeng imah warga anu kakeem teh ting pucung huldei. Di sini semenjak kemarau panjang jadi nggak ada airnya katanya. Gitu. Jadi saya pengen melihat di sini. Penasaran? Penasaran eh beneran. Dulu mah nggak kelihatan begini ke, itu apa namanya pohon-pohon kelihatan itunya aja ujung-ujungnya aja lagi naik tangkit sekarang udah kelihatan jelas. Bangunan, semua ya bangunan ada makam-makan juga banyak tapi tungtung bulan Wajar Kaliwata Chanaya tanda elevasi Ca situ Jati gede bakal Sabihara sapi Harday Dicky Guntara Bandung TV